basa pak. Langsung boy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng santen, wilujeng ngadangukeun ti hariringna. Seni calung gentra sawargi, sim pribados ngiring adeudeul nya. Dina mah hapunten lirih aya dina kalepatan, maklum sim pribados tuju diajar. Ngajungjungkeun seni Sunda calung. Itu tah. Tanpa tutugan Gunung Galunggung Kapungkur Gunung Sumedang Katunjang Talaga sok ngawaya hanci di tengah leweng kula pun misungkuhna sumuryang eta di teang alimara gawayana ranci di tengah leuweung ati so engkak engkakan lucu pisang baru dakura ngariung di puruan engkak engkakan mari lucu pisang baru dakura banteng irawat boy loreng engkak engkakan mari piucu pisan baru dakura ngariun di buruan engkak engkakan mari piucu pisan baru dakura Rojo menaki kulon gotongan dog-dog kaliwon tepak kendang kulit bagong dirawat boy lorong engkak engkakan mari pilucu bisa baru dakula ngariung di buruan engkak engkakan mari pilucu pisan baru dakuna ngariung di buruan rojo menati kulon gotongan dog-dog kaliwon tepak kendang kulit bagong irarawat oe lorong engkak engkakan mari pilucu pisan baru dakura ngariung di buruan engkak engkak
luar